aja lo, aing mau itu teh menjadi saya di mobil tuh di makarungan arak nengalaan. Aing mah tebeki karena tutut teh. Tutut mah bau letak. Aing mah resepna belut. Ya, dengekeun ku sia. Belut teh kabeuki di tengah aing. Geus urut dagang mulut teh. Aya keneh. Ieu teh nu ngajelmana. Saha? Tuh. Oh, Mang Hormen. Heueuh, manehna mah tukang ngalahan belut. Tempoe leungeun lagi gede balas ngurak. Beurang penting main ngalan belut. Sarege di sawah. Pantesan dirinya juga. Tukang tutut. Tukang belut. Kumaha tutut teh lapor teu? Eta awak mah bau letak. Sege sarua, ulah samaina aing, sege bau letak. Geus ulah ribut wae sadoaan teh jiga budak. Teh bau letak abe. Mana belutna? Tutut be. Eueuh. Arese nu manehna belut teh. Piraku. Tutut we. Bener. Aing moal dibere warisan ku mitoha mun balik teu mau belut. Tibang warisan congklak teh meuni bangga. Eta congklak teh hayang nyaho di zaman Majapahit. Bener eta teh. Beneran lah. Bener bohongna. Eta kan main congklak teh make tutut. Esina. Yang ge satunya orang arek mangkat heula. Maneh nu bener ngalat tututna. Orang boga hadiah keur maneh mangkat. Ya lisong, isep bangun maneh ngalat tutut supaya tong bau letak. Nuhun. Mandi bau sia teh. Budak teh. Terus kumaha ayeuna urusana? Keukeuh aing hayang belut. Sebenarnya mah tutut ge ngeunah. Mun digombyang, Sanggeut kecerotna. untung-untung olahraga priwer we atuh. Embung. Loba teh ngecerot mah. Engke bibir aing jadi monyong. Kamari ge si Otip kuat jeding. Ayeuna teh kudu dioperasi. Diganti make selang bibirna. Gara-gara loba tingakan tutut. Sia arek nempuhan. Sia ulah loba ting dagang tutut. Sia daek di penjara. Gara-gara bibir baturut diamputasi.